ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد. Enak patah kata. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Enak sarang sila. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Sadarjana nguping akan bahwa Haji Sidik di dia nuju ngeureuy ngaos riwayat Qalun. Alhamdulillah termasuk kabungahan akan riwayat atanapi qiraat ayeuna dikembangkan. Bahkan apresiasi qiraat sareng riwayat ieu laingan saukur ku pasantren-pasantren tapi disambut oleh pemerintah, di mana pemerintah dina cabang MTQ ayeuna parantos aya beberapa cabang. Anu pertama parantos aya mujawad qiraat sab'ah. Anu nomor kedua ayeuna alhamdulillah parantos aya murattal qiraatus sab'ah. Itu tinangtos bagi pesantren akan sendiri anu namina qiraatus sab'ah atau pesantren-pesantren yang menjadi afiliasi pesantren Kudang anu mengembangkan qiraatus sab'ah merupakan angin segar, merupakan jalan yang dibukakan untuk mensyiarkan qiraatus sab'ah. Di antawisna di dia alhamdulillah parantos diberi salunan teh qiraat Nabi riwayat Qalun. Seketik tadi di jalan akan membuka referensi tentang biografi Imam Nafi. Lamun hayang ngaji qiraat, dia pangupunten yang ti asyifa beribados seketik dia mada biografi. Lamun urang hayang ngaji qiraat tanpa dibuka heula hal-hal anu mendasari kana qiraat, tinangtos ujung-ujungna bakal ngahulang teu akan nyalahkeun. Kadituna lamun sempit pemikiranna bakal nyalahkeun. Nah, dalam kaitan ayeuna setidakna urang waka jauh nyalahkeun lah. Ayeuna mah urang ngahulang we heula. Nah Al-Qur'an dibaca jeung jadi kitu. Tina alaihim dibaca alaihimu, alaihim dibaca alaihumu, ala dibaca alaihum. Hal-hal semacam itu kan mengundang naon? Mengundang reaksi kontroversi. Nah Al-Quran terjadi dirobahkan mushaf Sayyidina Utsman jelas dibaca alaihi, tapi ternyata riwayat Qalun dibaca alaihimu. Nah berkaitan dengan itu perlulah aya naon? Sebuah wawasan akan nabi dasar-dasar keilmuan qiraat. Akan sok nyanak sampling kieu we. Lamun akan ngumpulkeun kajami-jami anu berlatar belakang dialekna berbeda. Yuk urang kumpulkeun urang Jakarta Betawi, urang kumpulkeun urang Banten, urang kumpulkeun urang Madura, urang Batak, urang Jawa, urang Sunda. Sok cina ngobrol, kira-kira dialekna beda teh? Beda. Cek si Batak bah, gitu nya. Kumaha cek si Banten ji, gitu kan ya. Kumaha cek orang Sunda sumohon. Nah intonasi semacam itu tidak akan menjadi persoalan. Kunaon cek orang Sunda ari sia bejih-jihan, kunaon ka urang Batak ari maneh bahan. Hal-hal semacam kan itu bisa dimaklumi karena aya dialektika. Makanya Al-Quran diturunkan itu saku masa upangasa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Unzilal Quran ala sab'ati ahruf. Parantos diturunkan Al-Quran teh dengan 7 versi dialektika. Itu saur Syekh Ibnul Jazari.
Saud Ibnu Jazari sab'ati arufin teh itu mencakup dialek-dialek jazirah Arab ketika itu, termasuk Quraisy anu paling ngetop. Nah, dalam kaitan itu, makanya Al-Qur'an lain keur urang mitahu rahmah unggul. Al-Qur'an lain keur urang limbangan unggul. Al-Qur'an sanes kama urang asyifa unggul. Al-Qur'an rahmatan lil alamin. Maka begitu dikumahakeun, disampaikan Al-Qur'an anu dialekna berbeda-beda, maka akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang diutus ke muka bumi ini untuk membumikan Al-Qur'an, Al-Qur'an dengan berbagai versi diterima oleh masyarakat. Kaitannya sareng riwayat kolon akan harapkan kalian yang sudah belajar itu senantiasa meregenasi, karena khawatir sauna pengarsa mah di dunia bahkan riwayat qiraat anu 7 teh Imam Nafi, Ibnu Katsir, Abu Amr, teras Ibnu Amir, Asim, Hamzah sareng kisah itu hampir sekarang yang eksis bertahan terus dianggap teh mung 2 imam. Sauna yaitu Imam Nafi sareng Imam Asim. Ini yang imam-imam lainnya pada dikumahakeun kurang. Sementara jelas imam-imam yang lain oge termasuk kalamullah. Yang menjadi kekhawatiran ketika ini tidak dipelajari, ketika ini tidak dipublis ke masyarakat, diberitahukan ke masyarakat, takut imam-imam anu sanesna anu henteu ayeuna dikembangkeun itu punah, itu pudar, itu hampir tidak ada, sehingga masyarakat begitu muncul dibacakeun eta moal nyangka eta kalamullah. Nah, begitu ayeuna pengajian di mana di dieu digaoskeun di riwayat kolon Imam Nafi akan mengapresiasi sekali. Mudah-mudahan kalamullah ayeuna dikembangkeun di dieu insyaallah tabih barokah ya pesantren, amin ya rabbal alamin. Terus di riwayat kolon akan sedikit baca beberapa referensi, itu bacaannya nganggo aujuh, nganggo wajah. Aya anu 2 harkat sareng aya anu 4 harkat. Sareng dina min jama aya anu sukun sareng aya anu sila. Akan ingin menanggapi dari sudut pandang latar belakang. Ini latar belakangnya bagaimana? Riwayat kolun di dalam pembacaannya ada wajah. Saur istilah qiraat menampina mukhtalif anhu, ayat perbedaan. Ini didasari karena latar belakang Imam Nafi. Imam Nafi itu belajar di Madinah. Tahu, lahir Imam Nafi pada tahun 70 Hijriah. 70 Hijriah jelas Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada tos wafat diteraskan ku para sahabat di Madinah. Ketika itu nuju pesat-pesat nanaon keilmuan, pesat-pesat nanaon perkembangan keilmuan, termasuk ilmu nahwu, ilmu tafsir, sareng ilmu-ilmu anu sanesna diantawisna ilmu qiraat. Cuman perlu diketahui yang melatar belakangi perbedaan di riwayat kolon adanya sirkulasi orang-orang yang melaksanakan ibadah haji. Di mana ibadah haji setelah ke Mekah yaitu ke Madinah. Nah, di Madinah belajar. Coba bayangkan, di Madinah karena negara itu negara anu begitu damai nyaman, makanya orang-orang dari penjuru dunia caresep calalik di mana? Di Madinah, termasuk Imam Nafi orang Asbahan itu menetap di Madinah teh sampai 60 tahun. Sampai 60 tahun.
di negara Asbahan masih Jazirah Arab, sengaja mukim di mana? Di Madinah. Sehingga guru-guru Imam Nabi itu hampir 70 guru. Coba bayangkan, 70 guru Imam Nabi itu dipelajari selama anjeunna aya di Madinah. Jelas guru-guru anjeunna termasuk guru-guru anu nyambung sareng sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang melatar belakangi dina majaiz munfasil 2 harkat sareng 4 harkat anu melatar belakangi dina mim jama aya sukun aya sila. Itu dilatar belakangi teu aya kajaba karena dina zaman harita sering para naon hujat sareng Umar para anu bade ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh sering belajar didinya. Maklum sok lamun ngobrol ulang Jakarta jeung urang Jawa, kira-kira mana anu gancang, anu nyoroscos? Urang Betawi, eta urang Betawi ngobrolna nyoroscos. Coba urang Solo, kamana sanes kemana nya? Raus sumohon gitu kan ya. Aduh lila. Nah, coba kabayangkeun dialektika model naon tempo ngobrol nantina sehari-hari diterapkan karena Al-Quran pasti bakal naon aya pengaruh. Nah maca Al-Quran dia hayang gaca. Ketika dialektika ngobrolna bertempo lambat alun, pasti ketika Al-Quran dibacakan oge aya tempo. Itu pengaruh-pengaruh daripada kehadiran para calon-calon jemaahnya haji ke Madinah belajar Al-Quran di Madinah. Itu penginten. Janten orang biasa ngamaklumi lamun sakalian ngaos riwayat Qulun aya 2 wajah. Namun versi di kudang kalaresan ngaos qiraat teh masuk di sakalikeun. Misalnya qul ya ayyuhal kafirun. Nah kamu ayeuna mah ku akan masuk bisa sakalikeun 2 harkat heula. Qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Nah dikitukeun. Ari nuju sorogan mah nuju talaki itu dibacana qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma wala antum abiduna ma a'bud. Biasanya gitu. Namun kamu ayeuna mah khusus dina eta diseepkeun we ayatna. Wala antum abiduna ma a'bud wala antum abiduna ma a'bud. Enak apa tarkatkeun? Wala antum abiduna ma a'bud. Enak sareng sila wala antum abiduna ma a'bud. Itulah hasanah di mana riwayat Qulun termasuk anu ngawajah. Jadi tong kaget riwayat Qulun model gitu, kita sudah tahu latar belakangnya karena Al-Quran dikembangkan di Madinah loba anu daratan di seluruh dunia, anu berbagai dialek aya, sehingga Al-Quran dikonsumsi, dibaca oleh mereka yang punya kebiasaan latar belakang yang berbeda-beda. Lahirlah di situ pembagian klasifikasi qiraat anu namina maratibul qiraat. Di mana maratibul qiraat? Saur sapalih aya 3 anu dasarna, hiji tahdir, kadua tadwir, katilu tautil. Ditamihan ku ulama kekinian nyaeta anu nomor kaopatna tahqiq. Itu penginten
dan mual panjang-panjang karusan aya akan ti asyiba akan sekali deui nitip ieu haji sidika para sepuh nu aya di dieu nitip pamudah-mudahan aya langkungna pamudah-mudahan berkembang pamudah-mudahan sing langkung sukses para santri oge anu aya di dieu anu ngaraji di dieu sok hidup ulah ningali anjeunna geus sukses. Hidup mah orang sukses pasti punya masa lalu. Terus masa lalunya sudah akan sampaikan, bukan masa lalu yang naon, yang enak, bukan masa lalu yang mudah, tapi di proses kesuksesan itu diambil dari masa lalu yang sangat sulit. Lamun maraneh di dieu padeuri, lamun maneh di dieu kena qanaah, insyaallah laumat laun hal anu bati tina masyakoh teh bakal disesuaikan sareng al ujroh bi qadril masyakoh. Capek mah bakal disesuaikan jeung buruh. Nah insyaallah ti akan sakitu anu kapihatur pamudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Billahi fisabilil haq wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.